Bismillah, tawakkalna 'alallah, la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Ila hadatin Nabil Mustafa Sayyidina Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitil kiram wal anbiya'i wal mursalin wal awliya'i was syuhada'i was sholihin wal ulama wal musannifin wal jamil malaikatil muqarrabin khususan sultanul awliya ashabil qadir jailani al-jalali pada syuhur sirah wa khususan ila mu'allifi hadal kitab Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Khususan ila abaina wa ummatina wa wajadatina wa masyayina khususan ila sayyidina kiai langsung khususan ila wa faradun bahum sama manafa'ana bihim. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wa khususan ila maqasidina wa maqasidahum wa maqasidahum min khatimah bi barakatih. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Buka kitabnya. Bismillahirrahmanirrahim. Wa hukiya sareng dihikayatkeun anam ro'atan sayak tosna awewe sayak tosna istri kana eta bukti laha eta tetep ka itu imro'ah nawan jawazun munafikun salaki anu munafik wakana sareng bukti itu imro'ah wakanat sareng bukti itu imro'ah takulu eta sok ngucapkeun itu imro'ah eta sok maca itu imro'ah ala kulli syai'in dina setiap perkara min qaulin tegasna tina ucapanana au fi'lin atawa pagaweanana bismillahi kana lapat bismillahi faqala mangka ngucap saha jaujuha salakina itu imro'ah la'am alanna yakin rek migawe temenan kuring
makana perkara uhjiluha anu ngawirangkeun itu perkara ka itu imro'ah makana perkara uhjiluha anu ngawirangkeun kuring gende ka itu imro'ah bihi kusabab itu perkara pada fa'a maka mikeun itu jawab ilaiha ka itu imro'ah jawab disalakina imro'ah pamajikanana gitu. Surrotan kana dompet wadah duit wa qala sareng ngucap itu jawab itu salakina ihfadiha kudu ngaraksa anjeun kana itu surrah kana itu dompet pawadoatha tuluy nyimpan itu imro'ah kana itu surrah kana itu dompet fi mahalin dina tempatna biasana dina lemari kalau disimpan gitu teh sembarang digoletkeun di mana bae wa totha sareng nutupan wa totha sareng nutupan itu imro'ah kana itu surrah fa falaha maka mohokeun itu jawab kaina itu surrah wahoda sareng nyokot itu zawaj salakina jante asurrata kana dompet waromaha jeung ngalungkeun itu zawaj kana itu surrah pibirin dina sumur pidarihi di imahna itu zawaj summa tolabaha tuluy menta itu zawaj kana itu surrah kana itu dompet itu min hati itu zaujah kana piti itu imro'ah pajaat terus datang itu imro'ah ila mahaliha menuju kana tempatna itu surrah kana lomari nu dipake neun dompet wa qalat sareng maca itu imro'ah bismillahi kana lafaz bismillahirrahmanirrahim pamaro teras marentahkeun saallah Allah taala Jibril ka malaikat Jibril alaihi salam ayyan jila kana yen taturun itu Jibril sarian bari gancang wa yu'idda sareng ngabarikeun itu Jibril asurrata kana dompet ila makaniha kana tempat asalna itu surrah itu dompet bawa doa terus nyabak itu imro'ah terus nyandak itu imro'ah yadaha kalawan leungeunna itu imro'ah bawa doa terus nyapa itu imro'ah yadaha ku leungeunna itu imro'ah lita udaha pikeun nyokotna itu imro'ah kana surrah kana dompet pawazadaha maka mendakan itu imro'ah kana surrah kama wadoat sakuma nyimpen asalna itu imro'ah kana surrah gitu. Kama wadoat sakuma nyimpen asalna itu surrah gitu. Pawadatha teras nyandak itu imro'ah kana surrah wa nawalatha sareng mikeun itu imro'ah
kana surrah ila jaujiha kasalakina itu imroah pata ajaba maka ngerasa kaget itu jawab salakina mindalika tina itu kejadian tina itu peristiwa dompet dialungkeun ka sumur tapi aya deui goya ta'azubi kalawan kaget temenan wataba sareng tobat itu jawab itu salakina illallahi ta'ala ka Allah ta'ala min nifaqihi tina sifat nipakna munafikna itu jawab tarina ieu kisahnya ieu teh namina hikayat gitu anu perlu kurang dijadikeun ibrah dicontoheun kamari dia payon tos diuningakeun tentang kabarokahan bismillah. Nu mana bismillah teh sebagian tina ayat suci Al-Qur'an anu ngandung kabarokahan. Tadi dia dibuktoskeun dina hikayat ieu sebagian tina kabarokahanna bismillah. Dibuktikan ku seorang istri anu ngagaduhan suamina munafik. Nipak tukang ngalakonan maksiat, tukang ngalakonan dosa. Tuh. Diuji kudu jali salakina hayang ngabuktikeun. Si nu jadi salakina marentahkeun ka nu janten istrina. Pikeun nyandak dompet anu disimpen dina tempat asalna. Nurang lainna wadah duit biasa kan lamun suami tukang gawe istri tukang di bumi lamun tas usaha meunang hartos pasti kan dititipkeun ka istri disimpan di lemari tarapi rapi-rapi gitu. Tapi kebiasaan si istri eta setiap bade ngalakonan pada melanon wae alla kulli syai'in min qaulin aw fi'lin bismillahirrahmanirrahim sok diawali mengucapkeun bismillah. Jadi setiap aktivitas di rumah tangga naon wae dilaksanakeun ku eta istri gitu. Diawali kalawan bismillah. Tuh. Bade nyangu awali bismillahirrahmanirrahim, bade masak bismillahirrahmanirrahim. Bade nyuci sagala lupa aktivitas awali kalayan bismillah. Termasuk dina ieu hikayat tujuan utamana masih salakina terek ngawiwiran ka isi rek ngira-ngira. Nah, si Aros tadi dititipkeun jeung dompetna piaran disimpen dina hiji tempat, maka penujantan isina disimpen dina lomari. Bari maca dimiti muka lomari bismillahirrahmanirrahim. Disimpen dompetna aya si duitan eta bismillahirrahmanirrahim. Ketika si istri dina nuju teh aya, si eta dompetna dicanak suamina dulu dialungkeun kana sumur tuh jauh mungkin dialungkeun kana sumur nu aya di tempat di mana si menjadi salakina si eta suamina sumping kan jantan isina rek minta dompetnya nu tadi nu kumanehna dialungkeun ka sumur pasti can mungkin moal aya cek pikirna mah sabab geus dibikeun geus dina geus dialungkeun geus dibuang. Tapi ternyata melalui kekuasaan Allah Subhanahu wa taala Allah merintahkeun ka malaikat Jibril fa amarallahu taala Jibril alaihi salam ayunazzila syari'an wa yu'iddu syuhrata ila makaniha. Tuh. Ku Allah dibela melalui malaikat Jibril eta dompet jadi canggah deui tuluy disimpen kana tempatna. Begitu si Imroah eta nyangga kana eta dompet aya kan terus digasikeun kana jadi suamina pata'ajaba min dalika goyat ta'ajub. Nu jadi suamina kaget gitu, kaget temenan kok mungkin teu mungkin cek logika akana jadi aya deui. Tuh padahal geus dibuang. Wa taba ilallahi ta'ala min nifaqihi. Tobat eta jadi salahna tina nifaqna. Mungkin Allah rek mere jalan hidayah kanu jadi suamina anu kurang akhlakna anu halakna goreng munafik
teh melalui seorang istri anu sholihah. Tadi pentingna peran gitunya. Jadi berumah tangga, peranna seorang istri, peranna seorang suami, kayak kapain bakal ningakeun. Lamun seorang istri ngagaduhan suami anu goreng akhlak, itu goreng adat, tapi sabar dina mengaruhi rumah tanggana, itu dihadapi dengan kesabaran, maka bakal dipasihan ganjaran seperti ngembaran Siti Asiyah, istri Fir'aun. Sabalikna seorang suami anu sabar mayunan kagorengan akhlak nu jantan istrina, bakal dipasihan pahala seperti pahalana Nabi Ayub alaihi salam anu diuji olehkan ku penyakit. Karena dina berumah tangga perlu nate saling elingan. Jadi antawisna peran seorang istri tuh kan menjadi suami teh tuh ngadukung karena berbagai macam aktivitasna selama tidak bertentangan dengan hukum syariat agama, wajib taat. Kayak kapawin aya babna khususnya. Dina nami mukodimah keneh ya. Ngalanjutkeun tina kamari tuh contoh tina kabarokahan bismillahirrahmanirrahim. Lanjut. Alhamdulillah sadayana puji lillahi eta tetep kagungan Allah. Hamdan kalawan puji nastatihu nyuwunkeun mukakeun abdi bihi kalawan itu puji al khairata kana pirang-pirang kaalusan. Ayeuna lubut tegasna nyuwunkeun abdi bidalikal hamdi kalawan muji ka Allah. Al fatha kana mukakeun lil khairati kana pirang-pirang kasayan. Wa nusrata sareng ditulungan ala tahsilil fadilati kana ngahasilkeun pirang-pirang kautamaan. An-nafahati anu jadi pirang-pirang paparin. Ayeuna lubu tegasna nyuwunkeun abdi bidalikal hamdi kalawan itu muji ka Allah. Al-fatha kana dibukakeun lil atoya kana pirang-pirang paparin. Wa nusrata sareng kana pertulungan. Ala tahsiliha kana ngahasilkeun itu fadilah, kana ngahasilkeun itu kautamaan. Wa sholatu sareng ari rahmat ay rahmatullahi ta'ala tegasna ari rahmat Allah ta'ala al-makrunatu anu dibarengan bita'dimi kalawan ngagungkeun lil anbiya'i ka pirang-pirang nabi. Wa mutlaqur rahmati jeung ari mutlakna rahmat li ghairihim eta tetep kasalianti itu anbiya. Wa du'a'u sareng ngaduakeun bi khairin kalawan kahalusan minal ibadi ti pirang-pirang abdi di pirang-pirang jaman. Wassalamu jeung kasalamatan ayat tahiyatullahi ta'ala tegasna hormatna Allah ta'ala al-udma anu agung. Wa huwa jeung ari itu salam ta'dimun eta ngagungkeun lil anbiya'i ka pirang-pirang nabi. Kama yuhyi ahaduna saperti ente ngagungkeun sahaduna salah sahiji urang sadaya doipahu katamuna itu ahad. Wa talabul ibadi sareng mentana pirang-pirang abdi lidzalika kana itu ngagungkeun kana itu ta'dim ala sayyidina Muhammadin ka Gusti urang sadaya ngeusna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sayyidil baroyani anu jadi gustina sakabeh makhluk. Air raisil makhlukati tegasna raja na pirang-pirang makhluk gitu, pimpinan pirang-pirang makhluk. Wa ala alihi sareng ka kulawargina Kanjeng Nabi
ayat bayi tegasna pirang-pirang pengikutna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam alal imani halna tetep kana iman walau usotan jeung sanajan migawe maksiat gitu migawe doraka wasobi sareng sahabatna Nabi wahum jeung ari itu sahabat al mujtamiuna eta anu kumpul kabeh bin nabiyina sarta nabi urang sadaya Muhammadin tegasna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mu'minina anu ariman kabeh walaulah datan sanajan kumpulna sakedeung gitu al aimati anu jadi imam kabeh ay al muqtadi tegasna anu diturut sahabihim itu anu kabeh fi umurid dini dina pirang-pirang urusan agama as-siqati anu kapercaya piha dina itu umurid din piha dina pirang-pirang urusan agama jadi masih kayaknya dina muqaddimah gitu can kana maqasidul kita can kana maksud utamina alhamdulillahi hamdan nastaqbilu bil khairat sadaya puji eta kagungan Allah kalawan muji nastaqbilu bil khairat jadi kalawan muji ka Allah urang mengharapkeun dibukakeunana pirang-pirang pintu kealusan kamari terus diuningakeun bismillah hamdalah dipalih mungkin di musannif ini masih diuningakeun bentuk urang pujian ka Allah subhanahu wa ta'ala nastaqbilu bil khairat hoyong dibukakeun pirang-pirang pintu kasayang sami sabadana urang maca bismillah ketika urang ngalakonan setiap pada melanu sae oge muji ka Allah subhanahu wa ta'ala. Contoh setiap orang muqaddimah lamun dina pidato kan sok awalnya lah bismillah terus pujian ke Allah subhanahu wa ta'ala nastafihu bil khairat mungkin dibukakeun pirang-pirang pintu kebaikan pintu kealusan tuh natlubu bidalik kalhamdi al-fatha lil khairati jadi menta kuring kalawan muji ka Allah karena dibukakan pirang-pirang pintu kealusan kulu amrin dibalin la yubda'u bil hamdalah itu bahwa akto sami setiap pada malan anu sae anu teu dikawitan ku hamdalah ku alhamdulillah gitu. Kurang naon kirang kabarokahna jadi diawali kalawan maca bismillah uga hamdalah ke dina akhirna ge ditungtungan we ku hamdalah begitu orang geus beres ngalakonan suatu pada melan sami ditungtungan kumuji ka Allah subhanahu wa ta'ala nah, supaya diantawisna harapan orang dibukakeun pirang-pirang pintu kealusan di dunia kealusan di akhirat aduana wa nusratu ala tasil fadilah ditulungan karena ngasilkeun pirang-pirang keutamaan seueur nu urang diharapkan urang boga pamaksudan boga tujuan hirup di alam dunia teh tujuan utamana urang hirup di alam dunia makhluk ciptaan Allah subhanahu wa ta'ala di dalam alam dunia teh pikeun ngalaksanakeun ibadah urang harapan urang hirup di alam dunia hoyong meunang kariduan Allah subhanahu wa ta'ala sebab urang di dunia teh kaya-kaya anu naon anu membara lamun membara pasti suatu saat orang bakal balik ke tempat asal jadi tujuan nama anu jadi profesi naon wae aya hirup di alam dunia sami hayang meunang kariduan Allah salamet di dunia salamet di akhirat logikana seperti pemain bola kesebelasan tim nu jadi kiper itu gelandang penyerang baik sadayana sami boga tujuan hayang ngasupkeun hayang nanggolkeun kalawang lawan. Tah urang hidup di alam dunia beda-beda profesi. Jadi santri sarua tujuanna mah urang hayang meunang kariduan Allah. Anu juga mendagang
sarua usaha dagang teh hayang menang kariduan Allah ngan beda jalan unggul anu jadi petani nu jadi ajengan nu jadi guru gitu. Jadi tujuan akhir nama hoyong kenging gitu kariduan di Allah Subhanahu wa taala hoyong kenging kautamaan di dunia wal akhirah tadi antawisna supaya orang kenging kautamaan teh dibuka ketina berbagai macam pintu kasayang di awali setiap pada melaku bismillah oge kumuji ke Allah Subhanahu wa taala. Wassalatu ay rahmatullahi ta'ala ilal makruna bitadimil anbiya. Hari rahmat Allah anu dibarengan kalawan takdim. Takdim teh ngagungkeun lil anbiya ka pirang-pirang para nabi. Para nabi nu parantos ku Allah diutus ka muka bumi ieu wajib diketahui nya anu 25 nya. Bahkan wangun lapor rahmati lil gharim kasalian di para nabi ka para wali ka para syuhada ka para sholihin gitu ka para aulia pengarang-pengarang kitab musannif wa tu'ai bi khairin minal ibad kalawan kehalusan di pirang-pirang abdin di pirang-pirang abdi pirang-pirang jalma sami urang bentuk urang takdim takdim ngamuliakeun ka Allah Subhanahu wa taala oge kudu takdim urang ngamuliakeun ngahormat kanu janten utusanana ka para naon ka para nabi ka para wali ka para auliaillah urang ka para guru-guru ka para ulama al ulama warasatul anbiya ulama sebagai pewaris para nabi sami urang kudu dihormati kudu takdim urang kudu ngagungkeun. Sabab jalan syariat orang bisa mengenal agama itu sabab aya guru. Aya guru urang jati guru deui, guruna bisa ti guru deui, ti guru akhirna dugi ka mana? Ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Urang kan teu pernah hirup di zaman Rasul, teu terang gitu. Tapi alhamdulillah orang bisa mengenal Islam teh kan ku jalan syariat. Tuh melalui pelantaran para ulama. Itu para guru-guru orang sadayana sehingga orang mengenal Islam. Orang perlu bersyukur. Sabsanaos orang akhir zaman tuh hirup di zaman anu akhir tapi tetap orang bisa mengenal agama Islam. Sebab hiji-hijina agama nu bakal bisa nyalametkeun kecuali agama Islam. Wassalamu tahiyatullahi ta'ala udma wa huwa ta'limu lil anbiya kama juga ahaduna doifahu. Seperti sedang ngagungkeun urang salah sahiji urang sadayana ka tamu. Amun urang kasumingan tamu kan biasa di suguhan, dihormat gitu. Sami urang yang perlu ngagungkeun ka Allah Subhanahu wa taala ka para nabina, ka para aulia, ka para ulama gitu. Sapertina urang ngagungkeun gitu. Di mana-mana orang katamuan. Sayyidil baroyani ay ra'isil makhluqati wa ala alihi Gawus di orang sadayana tegasna Nabi Muhammad Sayyidil baroya anu jadi gustina sakabeh pirang-pirang makhluk mau diciptakan makhluk di alam dunia bahkan alam dunia saleusina lamun teu aya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, jadi ra'isil makhluqat pamulia-muliana manusia. Itu tingawitan Nabi Adam dugi ka akhir zaman ti golongan manusia, golongan jin, golongan malaikat sadayana paling mulia adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naon buktosna ketika kiamat gitu. Ketika manusia jadi diundangkeun deui di mahsyar dikeun pertanggungjawabkeun berbagai macam amaliyah aya hirup di alam dunia hiji-hijina nu bisa nyapaatan teh kecuali Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kayak manusia teh minta syafaat, minta pertolongan miti ka Nabi Adam, Nabi Idris terus akhirna napai teh aya nu bisa nyapaatan dugi ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan maka
supaya urang menang syafaat Rasul ke yaumil kiamah. Kemudian habisna urang kada nyeurikeun maca sholawat. Khairun nas pangsayana manusia teh aksarum ala ya sholatan nyepang seueurna maca sholawat. Gitu. Ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ala alihi kapulawarinya tanggung Nabi ay atbahi alal iman. Kamari tong singgung Bapak Ali diantawisna termasuk keluarga Rasulullah teh ari teh atbahi alal iman anu taat ka Nabi Muhammad bari iman walau musotan sanajan migawe maksiat. Tuh asalkan urang ngucapkeun 2 kalimat syahadat itu percaya Allah mengakui Nabi Muhammad sebagai akhir zaman mengimani kalebetkeun kana Ali sanajan tukang doraka walau musotan. Wasobihi jeung ka sahabatna wa hum al mustami'una bi nabiyina. Nah, sahabatnya cenah pernah kumpul sareng Nabi sanajan sakedap. Bari iman walulah dotan. Jadi namina sahabatnya nu pernah kasarengan sareng Rasul sok sanajan waktosna sakedap dan sebat sahabat. Al-muqtadiri bihim bi umuri dini as-siqati biha. Anu diturut nu jadi panutan dina pirang-pirang urusan dunia jeung urusan agama. Umurid dini urusan agama as-siqati biha anu kapercaya. Lanjut. Amma ba'du anapun dina sabadana maca basmalah hamdalah sholawat salam ay ba'dal basmalah tegasna dina sabadana maca basmalah wal hamdalah jeung maca hamdalah wassalat jeung rahmat wassalam jeung kasalamatan pahadihi mangka ari ieu ay al hadiratun fidikni tegasna anu hadir dina hate risalatun eta hiji risalah ay kitabun tegasna hiji kitab sogiratun anu leutik jidan kalawan leutik kacida muhimmatun anu penting muhzinatun anu ngabungahkeun lil qulubi kana pirang-pirang hate rotab Tuhan nyusunkeun kuring kana itu risalah ay hadil maksumatan tegasna kana ieu risalah anu dibagi ala arbaati pusulin kana 4 pirang-pirang pasal ay aprodin tegasna pirang-pirang bagian wa khotimatin jeung panuntungan wahia jeung ari khotimah ma eta perkara tudkaru anu dicaritakeun itu perkara itu li ifadati ma pikeun maedahkeun perkara ya ta'allaqu anu cumantel itu emak anu aya hubunganana itu emak bil maksudi kana anu dimaksud wa kana dalika jeung kayasanyana itu ngahubungkeun wa kana dalika ta'alluq jeung kayasanyana itu ngahubungkeun ta'alluqun eta ngahubungkeun Allah hiki anu pandeuri disabiki kanu ti heula wa huwa jeung ari itu ta'alluq at-ta'alluqun eta ta'alluq eta cumantel min haitsu takmilun tina jihad nyampurnakeun min haitsu takmilu tina jihad nyampurnakeun wa ziyadatit tawdihi jeung tambah-tambahna ngajelaskeun. Jadi ieu risalah teh ieu kitab kemarin nu dinamian kitab Upu dulu jen gitu. Saur musonif hai hadiratun bidihni. Hadir dina hate can acan dikarang ku musonif geus aya dina hatena. Dina artian seolah-olah ku musonif teh geus dituliskeun gitu. Geus aya dina hate musonif. Kitabun sagiratun jidan, kitabna ipis leutik kan. Tapi insyaallah cenah mujiatun lil qulubi, bakal ngabungahkeun kana hate. Bakal jadi
hiji ilmu gitu anu ngajadikeun pitutur yang dina ngalaksanakeun rumah tangga. Ieu kitab teh disusunkeun kalawan 4 bagiannya, 4 pasal. Ditungtungan ugi ku khotimah ke kapayun. Jadi eusina dina kitab teh kabagi 4 pasal ditungtungan kalawan khotimah. Khotimah teh pikeun nyampurnakeun anu aya hubunganna sareng panderi. Pikeun nyampurnakeun tambah-tambahna ngajelaskeun kana pasal-pasal entos dijelaskeun 4. Ya ditungtungan ku khotimah. Al-Faslul Awwalu ari pasal anu kahiji fi bayani hukumil zaujati eta tetep dina martelakeun pirang-pirang hakna bojo, hakna pamajikan al-wajibati anu wajib dilakonan alal zauji ka salakina. Wa hiya jeung ari itu zauj jeung ari itu zaujah husnul usrati nya eta halusna ngarejengan wa muhnatul zaujati jeung ngongkosan pamajikan ngabiayaan nganapakahan wa mahruha jeung mere mas kawina itu zaujah wal qasmu sareng kilir ai kilir teh ngabagi lamun pamajikanana leuwih ti hiji aya 2 aya 3 nepi ka 4 wa ta'limu sareng ngadidikna sareng mapatahanana itu zaujah makana perkara tahtaju anu mikabutuh itu zaujah ilahi kana itu perkara min furudil ibadati dina pirang-pirang fardul pirang-pirang ibadah wa sunaniha jeung pirang-pirang sunat na itu ibadah walau ghairu muakkadatin jeung sanajan lain sunat muakkad gitu wa mimma jeung dina perkara ya ta'alaku anu sumantel itu umma bil haidi kana haid urusan haid wa min wujubi taatihi jeung tina wajib taat wa min wujubi taatihi jeung tina wajib taat ka salakina bima dina perkara laisa anu lain itu perkara bimasiyatin eta maksiat ka Allah taala. Tah eusina dina ieu kitab ieu namanya globalna keneh kaacan nya kapayun. Di pasal kahiji kan bakal diulingakeun teh hukukul zaujati alal zauj. Itu hak anu jadi pamajikan kanu jadi salaki. Husnul usrati wa munatul zaujati. Alusna ngarijengan seorang suami kanu janten istri. Sabab ari nu janten istri kanu jadi suami teh mangrupikeun amanah titipan itu ti Allah Subhanahu wa taala. Asalna kan kanu janten ibu ramahna, kanu janten walina ketika geus terjadinya akad itu geus qabil tu nikah tu geus diterima diserahkeun ti nu janten wali kanu janten suamina tu maka kewajiban pikeun ngadidikna pikeun nganapakahanana dohir jeung batina maka kewajiban anu jadi salaki. Seorang istri geus diserahkeun kanu janten salakina kewajiban kudu naon taat turut kana naon diparentahkeun salamin teu marentahkeun kana ngalaksanakeun maksiat ka Allah Subhanahu wa taala. Seorang suami munatil zaujati nganapakahan ngabiayaan janten istrina wa mahruha jeung mayar mas kawinna ulah daek nya lamun kawin teu dibere mas kawin diajuk cenah mas kawinna tan jadi dina pasal ieu nu bakal diuningakeun ieu mah namanya secara globalna unggul uli kewajibanana seorang suami ka janten istri tahta juga min furudil ibadah gitu kudu ngadidik mapatahan gitu tina masalah ibadah. Eta teh asal naon kewajiban anu jadi salaki kanu janten istri. Kumacina teu bisa gitu. Pamajikanna naon salakina lain ustad lain ajengan teu hafal kana masalah-masalah agama sok parentahkeun pikeun taklim, pikeun belajar. Gitu.
dijurungkeun di kenaon mingguan bulanan gitu atau mun teh mangundang ustadah ka bumi privat gitu. Nya teu naon bae contoh privat tentang masalah anu aya hubungan jeung haid mun teh mun istri ngundang ustadah ka bumi mun teh mah suamina teh naon teu memahami kana eta hukum karena masalah haid nifas istihadah kan dan hubungan jeung istri belajar keluar daripada bisa diganggu ku batur lebar dan naon disimpan wae di bumi tinggal undang ka bumi gitu ustadzah pikir privat teh mah masalah-masalah gitu anu aya hubunganna jeung istri di antawisna ieu saur musannif gitu masalah haid penting eta kan istri memahami awana kewajiban jadi suami ngadidik mapatahan ta'lim Muhammad tahtaj min furudil ibadah dina masalah salatna masalah sagala rukun sanajan cenah ghairu muakkadatin termasuk sunat sanajan lain sunat muakkad wa mimma yata'allaqu bil haid khususna anu aya hubungan sareng haid kecuali mun lamun meunang istrina anu santri mah mun geus apal masalah hukum gitu. Masalah batasan-batasan haid nifas istihadah maka sebelum berumah tangga sebelum nikah teh minimal kan gitu pilih heula anu picalonan teh anu dan dun anu naon tuh kan Rasul marentahkeun dina sebuah hadis tunkul ma'ah ya batin sok dikat warang jeung kami istri teh anu naon anu sae turunanana anu sae rupana tuh anu sae nasabna oge anu sae agamana par bida fidin tarobat ya tapi utamakeun anu mana namun aya mah upatanana gitu nya geulis turunanana alus gitu beunghar agamana alus aya upatanana eta anu alus namun gitu tapi lamun teu aya tinobat minimal atuh 2 geulis gitu alus rupana hade agamana tuh ulah kabeh tuh turumanana atau minimalna gitu kan aya 2 teu pisana utamikeun tingali anu jadi agamana lamun agamana sae gitu insyaallah itu kan kabeungharan gitu kageurisan oge turunan gitu bakal biasa terkalahkan ku agaduhan agama anu sae pan bida fiddin tarobat tiada insyaallah tuh maka agama anu janten utama anu janten pilihan ai saeuna mah sadayana gitu tapi jarang kan 1000 hiji tuh kamu aya naga sakhir zaman kan susah ya saneangan anu kitu Al-Faslu Sani yang masih global kene ke kapayun aya pasal-pasalan khusus Al-Faslu Sani ari pasal anu kadua ti bayani hukukil jauji eta tetep dina bertelakeun pirang-pirang hakna salaki al-wajibati anu wajib alal jaujati ka pamajikan mahia jeung ari itu hukukul jauj hak salaki taatul jauji wa iya jeung ari itu hakna salaki taatul jauji hakna jaujah gitu taatul jauji turutna kanu jadi salaki bigori masyiatin dinalian ti masyiat ka Allah wa husnul muasyarati jeung halusna ngarijengan wa taslimu nafsiha jeung masrahkeun dirina itu zaujah ilahi ka salaki wa mulajimatul baiti jeung tetep nacicing di imah wa siyanatun nafsiha jeung ngaraksa ngajaga dirina itu zaujah min antu ti'a tina yenta min antu ti'a tina namunangkeun ningcak birosa hukana kasurna itu jawab karena imahna gitu
Wairau sarian dijawab sarian disalakina wa ihtijabun sareng kudu make halang make hijab andruyati ajnabiyin tina ningali lalaki anu deungeun disyain kana hiji perkara min badaniha tina badana itu jaujah walau wajah jeung sanajan badana itu sanajan wajahna itu jaujah wa kapaya jeung dampak tanganna itu jaujah idin nadaru karena ari ningali ilaiha kana itu ilaihi mah kana itu wajhun wal kapai kana beungeut jeung dampak leungeun haramun eta haram walau maaf dipang syahwatin jeung sanajan teu ayana syahwat wal fitnati sareng teu ayana fitnah wa tarku mutalabatiha jeung ninggalkeun mentana itu jawaj lahu ka jaujah mentana itu jaujah lahu ka jaujah bima kana perkara pauqal hajati dina salueureun pangabutuh walau alimat jeung sanajan nyaho itu jaujah qudratahu kana kemampuan jauj kemampuan salaki wa ta'fifuha jeung ngaraksana itu jaujah antana wulima dina nyokotna perkara yaksibuhu anu ngasab itu jauj kana itu perkara minal malil harami dina harta anu haram wa ada mungkin biha jeung ulah maling jeung ulah bohong wa ada mungkin biha jeung ulah bohong itu jaujah ala haidiha kana haidna itu jaujah wujudan dina keur ayana salaki wan kitohan jeung pegatna haid alpas lusalis fadilatis sholatil mar'ah. Jadi masih globalna keneh ke dina pasal kadua teh bakal diuningakeun tuh hukukul jauj alal jaujati kewajiban lalaki kang janda istri hukukul jauji al wajibati alal jaujah ya taatul jauji figuri maksiatin seorang istri wajib taat kanu jadi salakina kecuali dina pamaksiatan teu meunang ari taat dina maksiat seorang istri taslimun nafsiha dimasrahkeun dirina ilahi kanu jadi salaki teu meunang menolak itu lamun geus nikahna dipenta naon wae kudu jadi salaki dina keur kumaha bae gitu kecuali mungkin lamun dina waktu-waktu tertentu itu waktu haid eta mah teu meunang taslimun nafsiya ilahi gitu naon sababna da geus hak gitu geus dibere geus dibikeun kudu jadi walina geus dimas kawinan teu meunang menolak kecuali lamun aya wisna nuju haid gitu teu meunang eta teu meunang anu diharamkeun wa mulazimatil baiti tetep ayeuna cicing di imah teu meunang kaluar di bumi lamun tanpa aya izin anu jadi salaki setiap bade kaluar di bumi kudu naon heula kudu wawartos heula tuh kudu izin heula termasuk sok sanaos karena hal-hal anu positif anu sae bade angkat ka pangaosan tetap kudu widi heula komo lamun bade jalan-jalan gitu nya penting bahkan wajib hukumna seorang istri ayana izin tinu jadi suamina kayak kapain bakal hiji kisah diuningakeun hikayat gitu seorang istri anu suamina kaluar bade jihad istrina di bumi dipapatahan teu meunang keluar di bumi lamun acan mulih gitu. Ari ayeuna mah gampang masalah perizinan mah gawe baheula mah can usu medsos gitu.
gampang ayeuna mah suamina juga keluar istri di bumi itu aya peristiwa teh sesuatu hal anu si eta istri teh kudu keluar bumi tinggal nanaon ngawartos heula langsung contoh gambaran ayeuna naon ayeuna musibah di keluarga istrina gitu menang ayeuna makan tes teu kudu wae secara langsung izin ngawartos teh melalui WA ayeuna melalui telepon aya baheula mah da kan can aya media sosial kan gitu ngan tetep kudu ayeuna izin gitu. Sebab mula jamatul bait wasiyanatun nafsiha ngajaga dirina teu meunang aya nu asup ka imah kecuali gitu aya izin tinu jadi salakina sok sanajan untuk babaturan baheula keur waktu sakola tetap gitu bisi ngajadikeun fitnah gitu babaturanna laki teu meunang walid tidak bu andruyati ajnabiyin kudu make hijab tina ditinggalina ku lain mahram ajnabi make pakaian aya istri mah kan auratna teh jamiul badan gitu sakabeh badan kecuali dina salat kan masih wal wajhi wal kafain tadi luar salatna min badaniha wala wajha wa kafaiha tetap gitu saya nama kudu naon make hijab make cadar gitu ngan kusah urang mah teu terbiasa lamun urang untuk ningali anu make hijab teh kan make cadar mending urang esok terkadang kan jadi dibubuyon kan padahal aturanna mah kudu kitu gitu make cadar ditutupan make naon make hijab gitu jilbab anu bisa ngaraksa eta istri tina paningalina ajnabi nu mantap ngajadikeun fitnah gitu kecuali dina salat ya walau wajha wal kafaiha idinadru ilaihi mahramun gitu ya teh haram walau mantipai syahwatin jeung sanajan teu ayana syahwat urang macan bisa kan teh ngaraksa diri kadinya gitu. Tuh, tapi mungkin kadang berusaha gitu ulah ngahajakeun cicing sisi jalan beri ngabuburit gitu katingali kuno lain mahram wa tarku mutalabati halau bima fauqal hajat tadi teu meunang ninggalkeun aya mutalabat halahu bima fauqal hajat lamun tanpa ayana pangabutuh syaratna kudu aya widi heula izin heula walau alimat qudratahu wa tamaifuha antana lima yaksibuhu minal ma tuh we kawajiban kudu ngaraksa seorang istri karena harta benda anu dikasar kudu jadi suamina wa ada mungkin dia Allah haidatiha ulah ngabohong tina head tuh aya suamina nanya masih kena head teu head buku geus henteu nyambung teh biasa ngedang poe Kamis nya tuh menghadapi poe Jumat malam Jumat meureun ditanya kudu jadi suamina gitu biasana kan ai istri mah ai head istri mah kan sok teratur kadang namun biasana nyanak nahat apol 3 dinten 4 dinten tuh biasana kan tiap sasi gitu aya nu biasana genep patanapi 7 maka eta galib-galibna kan aksarna 15 di luar teh eta kalebatna istihado nah mungkin suamina geus memahami geus terang istri urang mah mun teh eta sok sekian dinten nah bulan poe jadi beda kayak mah geus 10 dinten ditanya masih keneh da biasana mun teh mah genep dinten tapi kuduna husnudona ditungguan pika 15 geus tanggal 15 ditanya nu bikin keneh ditanya teh head bu menawan geus teu ngabohong kan amun deui itu 15 masih keneh head wae tuh pariksa wae nah telah mungkin wae istri aduh kan ulah dugi ka ngabohong ada mungkin pihak Allah haidatiha gitu ngabohong termasuk dosa gede loh kan sebab kewajiban seorang istri kudu siyatun nafsiha taslimun nafsiha lillahi gitu masrahkeun diri nang anu janten suami da geus dibeuli ku mas kawin gitu
geus dipasrahkeun tinu janten walina. Alpas nu sari-sari pasal anu katilu fi bayani fadli sholati di mana me global keneh kayak kapayeun pasal jeung pasana. Ari pasal anu katilu fi bayani fadli sholatil mar'ati eta tetep dina mertelakeun kautamaan salatna istri fi bayatiha di imahna itu istri itu mar'ah. Wa fi anna jeung dina sanyana itu salat ai salatal mar'ati tegasna salatna awewe fi bayatiha di imahna itu awewe di imahna itu imro'ah. Abdulun eta deui utama min salatiha tinimbang salatna itu mar'ah ma'an nabiyyin sarta Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala ngadawu Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam aqrabu ma ari pangdeukeutna kaayaan gitu takunu anu bukti sal mar'atu awewe min wajhi rabbiha tina dipikarido ku pameranana itu awewe idakanat di mana-mana bukti itu imro'ah biqari baitiha eta tetep di jero imahna itu imro'ah itu mar'ah. Wa inna sholataha jeung sanyana salatna itu imro'ah fi sahni dariha ditepasna itu imro'ah Abdulun eta leuwih utama min sholatiha tibatan sholatna itu imro'ah bil masjidi di masjid. Wa sholataha jeung sanyana sholatna itu imro'ah fi baitiha di imahna itu imro'ah Abdulu eta leuwih utama min sholatiha tibatan sholatna itu imro'ah bis sohni dariha ditepas imahna itu imro'ah. Wa sholataha jeung sanyana sholatna itu imro'ah fi ma'niha di kamarna itu imro'ah Abdulu eta leuwih utama min sholatiha tibatan sholatna itu imro'ah fi baitiha di jero imahna itu imro'ah. Wal muhdi jeung ari lapat muhdi bidomil mimi kalawan domah mim baitun fi baitin baitun eta kamar fil baitin di imah gitu. Wadalika jeung ari itu kamar lisatrin eta karena tutupna. Jadi dina pasal katilu teh jadi bakal diuningakeun ku musannif gitu keutamaan sholat istri di bumi. Tuh. Jadi sholat istri mah langkung utamakeun di bumi watan di masjid. Naon sababna? Sabab lamun di masjid kadang ngajadikeun pilara, ngajadikeun fitnah, bari angkatna katingali kuno lain mahram ku ajnabi ngajadikeun fitnah. Gitu mantap pidosaeun. Abdullu min sholatiham an Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tuh sanaos cenah sarta Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya dan sanai hadis. Aqrabu ma takunul mar'atu min wajhi rabbiha idza kanat bi qahni baitiha. Tuh jeung saterusna. Jadi langkung tersembunyi salat istri langkung afdol, langkung utama. Di bumi kan biasanya aya tengah bumi, aya kamar. Di tengah bumi jeung dibanding di kamar langkung utama di kamar. Dinu langkung itu tersembunyi. Kumaceuna mun tema ayeuna kan khusus di Ramadan gitu. Hoyong kenging kautamian. Tuh. Sapertos contoh di urang istri angkat ke masjid gitu. Cenah naon asalkan ulah ngajadikeun fitnah. Itu ulah dihijikeun kudu ayana terpisah pakai hijab. Lamun di pasantren kan biasana urang hubungan jeung taklim, pembelajaran gitu. Kecuali aya tempat khusus. Ya mah khusus pikeun istri kan di mushola, pameget di masjid, istri imamna ku istri deui. Jadi langkung tersembunyi, langkung utami. Jadi lah al-faslur rabi ari pasalanu kaopat fi bayani hurmatin nadri. Eta tetep dina mertelakeun haramna ningali lalaki deungeun-deungeun ila nisai
ka awewe al ajnabiyati anu lain mahram. Wal aksi sareng sabalikna aya nadrihinna tegasna ningalina awewe ilahi kalalaki nu lain mahram. Pama mangkari perkara yahrumu anu haram naon ruyatuhu ningalina itu perkara ala rajulin kalalaki yahrumu mangka haram deui naon ruyatuhu ningalina itu perkara ala marati ka awewe minhu tina itu perkara. Wal murahiku jeung ari lalaki murahik aya murahik teges naon geus beuki kana deket kana begean gitu. Pidalika dina haramna ningalina awewe karrajulin eta saperti lalaki payajamu mangka misti naon payajamu mangka misti waliyahu kawalina itu murahik naon manu nyegahna itu murahik minna dari tina ningali ilal ajnabiyati ka awewe dengan wayajamu sareng misti ka itu awewe naon al ihtijabu make hijab make halang gitu tilalaki minhu tilalaki nu murahik kang mar'ati seperti awewe bidali kala amrodu seperti haramna ningali al amrodu awewe anu deket kana beger gitu al jamilu anu geulis al jamilul wajhu anu geulis wajahna gitu. Kadanya gitu seperti keterangan ini hayatin anu tetap dina Syekh Muhammad Al-Mishri karangan Syekh Muhammad Al-Mishri wapi majeng dina keterangan waqo'an utumiba itu mak fihi dina itu nadlu ayeuna ditegasna dina ningali minal jajri tina nyegahna ayal mani tegasna nyegahna minal kitabi tina kitab wal hadisi jeung tina pirang-pirang hadis. Wa yarumu sareng haram ala rajulin kalalaki nu geus baleg gitu walau majbuban jeung sanajan eta henteu aya dakaran gitu. Wa khosiyan jeung meunang ngabiri boga gagaduhan gitu. Wa ani dan jeung sanajan henteu inkisar jadi kisare henteu naon henteu udang biasa kan benar nama merenang wa munisan jeung anu malawidang wa himman jeung anu pikun di sekolah naon nadru ningalina itu lalaki ila ajnabiyatin kawewe anu dengan aki-aki gitu. Mustahatin anu nibikaha yang hatta ila wajiha sehingga nepi ka wajahna itu awewe wa kafaya jeung dampal tanganna itu awewe dohron dina tongongna wabatnan jeung dina dampalna wa huwa jeung ari itu haram al mukti eta matwakeun bi kana itu haram. Lakin nukila tatapina ditukil anil aksyarin di golongan pirang-pirang ulama nawan hilu nadri menangna ningali ila dalika kana beungeut jeung kana dampaleungeun amanadu rajulin anapun ari ningali lalaki ila jaujati kabojona itu rajul wa amati jeung amatna itu rajul bihali hayatin dina tingkah hirupna bihari hayati kulin dina tingkah hirupna nu kabeh min humati itu bojo jeung amat pajaijun mangka eta meunang walau ma'wujudi maniin jeung sanajan sarta ayana anu nyegah minal istimta'i tina ngalap suka qaribun anu deukeut qaribig zawali itu anu deukeut kana kaluarna naon kaluarna papang raosnya kaidin seperti haid waronin sareng
digadekeun amat lakin yukraw tatapina dimakruhkeun naon nadru pardi ningalina pardi hatta min nafsi sehingga tina dirina itu lalaki bila hajatin kalawan teu ayana pangabutuh bihila fil mani'i kalawan bedana anu nyegah al batii anu ngendorkeun al jawali kana kaluarna saimane kani tadat saperti enta nyieun idah sal jatuh salaki an syubhatin tina syubhat paya rumah kaharam nawan nadru ningalina ilama kana perkara bayana suratiha anu aya di antara bujalna itu jaujah warubataya jeung tuurna itu jaujah duna bairi teu salianti itu entelian itu perkara kal maharimi saperti pirang-pirang mahram wal amati jeung amat al mujawzatin anu dikawinkeun amanado anak ponari ningali li ajlin nikahin karena tujuan nikawin paya juju mangka meunang ilal waji kana beungeutna wal kapaini jeung dua dampaleunna pakot wungkul minal hurrati ti awewe anu merdeka wa ilama jeung kana perkara ada anu ngalianan itu perkara baina surat di antara bujal warukbati sareng tuun mina amati ti amat wa yajuju jeung meunang naon annadru ningalina lalaki ila ajnabiyati kawewe dengan fil wajhi dina beungeutna itu awewe papat wungkul tapi aya kaid li syahadatin kana rek nyaksian wal muamalatin jeung rek muamalah wa ila amati jeung ningalina awewe amat inda siraiha dina nalika meulina itu amat bi madina perkara adal aurata anu ngalianan itu perkara kana aurat min dhahril badani tina dhahirna badan wa yajuju sareng meunang naon annadru ningalina lalaki lalajnabiyati ka awewe anu sejen awe dengan wa masuha jeung nyabakna itu ajnabiyah lil mudawati karena rek ngawin pendek lil mudawati karena rek mubaran seperti dokter gitu kan fil mawadi dina pirang-pirang tempat alatiyah taju anu mika butuh itu si jalma ilaiha kana itu tempat alidenya tamatkeun nama padimah walau parjan jeung sanajan eta parjina bisyarti huduri man kalawan syarat hadirna jalma yamnau anu nyegah itu jalma al-khalwata kana ngaholwat holwate kana menyendiri gitu. Terus dokterna nu jadi lalaki pasena awewe pamajikan urang ulah sing paduduaan tetep kudu dibarengan kudu jadi mahramna gitu suamina atawa ibuna wanawi jeung bangsana itu mahram bisyaratin 4 jinsin kalawan syarat teu ayana jenis mualijin anu ngubaran namun eueuh deui gitu lamun diusahakeun aya mah itu nyangan ka dokter istri deui mun lalaki ka laki deui wa yajuri jeung meunang naon anadru ningalina lalaki ilaiha ka awewe aidon deui li ta'limil wajibi karena belajar anu wajib pakot tungkul alaya ka itu awewe kama qala saperti enten ada Musa Suki Imam Suki wa wero yang salian di Imam Suki wa dalika jeung ari itu meunangna nadru meunangna ningali indapat liman nalikan teu aya jalma yu'allimuha anu ngadidik itu jalma ka itu imroah minal maharimi ti pirang-pirang mahram eueuh awewe deui guruna teh walinisain jeung pirang-pirang awewe kiasan halna dikiaskeun alal mudawwadin kana ngubaran itu lamun tadi ngubaran penyakit namun belajar ngubaran hate itu bikin batin ilmu agama inda asuri talimin syaratna dina nalika hesena belajar
min waro hijabin di satu kangen hijab. Ayo mampu pakai hijab mah teu berhadapan pakai hijab halang gitu. Wala yajuju jeung teu meunang naon annadrun wala yajuju jeung teu meunang naon annadrun ningalina lalaki ilaya ka awewe li ajli ta'limin karena arah-arah belajar al-mandubi anu disunnatkeun dihilatil amro di kalawan beda ngadidik budak anu deket kana beger gitu amrod. Waya juju jeung meunang naon nadru ningali ilahi ka itu amrod li ajlihi karena arah-arah belajar anu sunnat. Kadanya kitu deui bisa jeung nihayah dina syarah kitab nihayah. Dina syarah nihayah li Syekh Al-Misri karangan Syekh Muhammad Al-Misri Al-Ghayati nyarahan kitab Goyah li Abi Suja karangan Abi Suja. Wallahu a'lam. Ari Allah eta nu langsung dina. Tah dina ke pasal terakhirna itu pasal 4 nerangkeun dina masalah batasan-batasan aurat. Tuh, batasan-batasan auratna istri, batasan itu ajnabiyah. Mana nu arang ditinggali ku pamegat ka istri, istri ka pamegat. Ieu hubunganna jeung batasan-batasan aurat. Ari batasan aurat, bukan lamun istri mah sakabeh badan di luar salat. Lamun dina salat kecuali wajah jeung dampak tangan. Tapi di luar salat meunang ditinggalikeun wajah jeung dampak tangan tapi syaratna hiji karena rek dikawin saperti lamun dihitbah. Kun calon, di calona, di calon suamina. Gitu. Kaduana karena taklim, karena belajar. Tapi lamun geus eueuh guru anu samahrom, guru istri deui. Tuh. Lamun tadi kewajiban utamana makan nyari teh, kewajiban pikeun anu jadi salatina gitu. Ngan meunang gitu di luaran taklim gitu. Tapi tetap kudu aya widih. Oke, langsung jelasnya bakal dipapai panginten per pasal demi pasal kapayun. Ya beres panginten secara muqaddimah, secara global 4 bab. Tuh, engke tinggal al-faslul awal fi bayani hukul zaujati al-wajibati alal zawj. Payun ya. Wallahu a'lam bishawab. Subhanakallahumma